Wah, rungkad iya mah. Aing rungkad. Anjing nyaan. Jadi aing rungkad iya mah. Aduh, si goblok. Hayang ngegel. Aduh, aing kumahnya euy. Gesi jeri euy. Jeri, euy. Dia heula. Nah. Karek ka mana jeri? Kan itu ke Mang Ogi. Ka Mang Ogi? Oh, heeh. Beneran sih urang gina ada ka Mang Ogi, kelah cang bareng heuh. Iya. Tah, kelah. Kelah aya telepon. Halo, mana ke mana? Ke di Sindang Kasih. Tuh, kayak orang nyusul. Aduh, jadi orang tuh bisa ke Mang Ogi euy. Ieu si Lukman ke di Sindang Kasih euy, rek di non, rek di tayang dina motor ayeuna pisan. Ieu we teh urang tak pan si Mang Ogi teh bogaeun hutang ka urang. Tak urang nitip saur heuh, kepang nagihkeun hutang urang. Kelah tuh cang telepon heuh si Mang Ogi na. Dagoan. Halo, Gi. Mang, ieu duit anu 200.000 teh. Ke PHP-keun ka si Ajri. Tak urang ayeuna rek menta ka si Ajri 200.000 tah duit urang nu ti Emang tak urangkeun. Oke ke si Ajri kadinya. Ya, sip. Oke. Hayu nuhun. Tak kitu jerinya. Dah jadi urang ieu heula duit di mana itu 200.000 ke pentanya ke si Mang Ogi. Iya duitnya. Betul, 100, 200. Ya nuhun jerinya, ayeuna urang rek ngajemput si Lukman euy. Sok atuh ka Mang Ogi mah. Jadi ke mana mana? Tadinya lagi duit. Lagi duit. Dia. Lagi duit saya mana? Di Daus. Di Daus. Kumaha ngobrolna? Buka hutang kan di si Daus. Saha teh urang. Terus kumaha teh? Urang pernah si Daus di talangan ku urang lah. Sabaraha? 200.000. Ti maneh? Dadaekan si Daus mah tukang bodoh. Siapa bodoh ka dibikin? Enggak sih mah lapor mana emang geus bae lah lapor. Aing euy. Boga pangabutuh kieu teh asukan aya si Daus di dia. Coba si Daus heula. Tah, geuningan aya baru urang di Daus yuk. Bos. Geuning di dieu. Urang neneangan. Cager maneh? Alhamdulillah, Mang. Gamang. Kemana wae ai maneh atuh di teteangan teh eueuh siga nu kabur wae maneh mah. Aya, Mang, teu ka mana-mana. Lah aing mau leut-leut kitu mah ngopi lah mau basa-basi urang mah mah nu pentingna we urang ka dieu euy. Urang erek nagih nyesa anu kamari maneh duit. Mana ieu ayeuna urang keur butuh. Ya, nagih hutang cep urang ge aduh. Lah ulah sok loba ieu lah urang mah euy. Jadi erek iraha mayar teh urang keur butuh ye. Aduh aing mah euy. Mayarna ayeuna. Aing dah boga hutang teh dah cukup ku wayahna atuh aing mah. Aing jang udud kopi aya, aing jang bayar hutang mumul sia mah goblok. Aya naon euy? Gara-gara wokan we kieu. Palurah. Naon kumaha ya? Dadah, alhamdulillah. Lu ieu kumaha teh aya naon? Tah, ieu palurahnya carita nama ieu teh Mang Dausnya ka abdi Bener. sametan tilas kapungkur tos salami 2 tahun. Nembe maya 100.000. Tah ayeuna abdi gaduh pangabutuh da namina jalminya palurahnya ieu teh gitu nagih ka Pak Daus tapi ngabalas teh wayahna gitu ai udut kangge cara ngopi mah da aya wae gitu. Tapi ya Pak Daus gaduh pangabutuh teh. Justru abdi teh ayeuna teh nya kitu we. Nuju teu gaduh kitu palurahnya. Teu gaduh pangabutuh tagi itu nuju teu gaduh pangabutuh cenah itu teh. Berarti kieu meureun lah atuh da ari ngarankeun hutang mah memang hutangnya gitu tah. Matake ulah sok sagala rupa teh kena keur loba duit. Wah, sagala dihutangkeun, sagala diinjemkeun kitu tah. Nah, ayeuna mah kitu Jang Ogi. Jadi pamit nuju gaduh milik seueur teh otok sagala dipeser, ayeuna otok sagala diayakeun. Geus ayeuna mah da hutang Pak Daus pamit tadi parantos kitu. Geus we tinggal ayeuna Pak Ogi ngantosan bayarna 1 tahun deui manawi Pak Daus tiasa
mayar meureun kitu. Kela nah jadi aing anu lieur nah itu